Al ikhtisasu kan hidayah dunia ayyuhal fata bisismu wa qaliyu radaduna ayyuhi wa alkami srinanul arba ashamun barat al ikhtisasu ari ikhtisas kanidain eta akul teu jauh benten sapertoskeun nida janten ikhtisos teh sami sapertoskeun nida ngan bentena dunaya ikhtisos mah teu nganggo iya tegesna tenganggo harap nida wa yukhalifu min salasati aujuhin ikhtisos te yushabihu an nida ikhtisos te nyarupaan hatanapi tejau benten sepertosken nida lap don dina lapad nah. Ngan wa yukhalifu min salasati aujuhin ngan ikhtisos nyulayaan kana nida dina tilu jalan hiji ala yastamila mau harfu nida ikhtisos mah teu nganggo harap nida tegasna harap nida teh naon iya kadua asani anau labuda ayas bikau syai'un kadua ikhtisos mah kudu kapiheulaan ku hiji perkara naon wae wasalisu katilu ikhtisos mah antusohibahu al-alifu walamu ikhtisos kudu dibarengan ku alif lam jadi secara asal pokok memang ikhtisos akur sepertos kenaon nida labdon dina lapad nah ngan aya perbedaan anak walaupun naon akur ikhtisos sareng naon teh nida teh hiji ikhtisos mah teu nganggo harap nida tegesna iya dua ikhtisos mah teu meunang henteu kudu kapilaan ku huruf anu sejen atanapi ku kalimah anu sejen katilu ikhtisos mah kudu dibarengan ku alif lam contoh ana afalu kada ayyuhar rajul wa nahnul arab ashon nas itu contoh dina sarahma ana afalu kada ayyuhar rajul atanapi sapertoskeun ka ayyuhal fata bisron junia hei pemuda anu saenggeus ngarep-ngarep anjeun ka kami ayyuhal fata pemuda itu kan ikhtisos ayyuhal fata bisri ronjunia itu berarti tertuju ka pemuda anu ngarep-ngarep aya harapan, aya keinginan. Wa qad yurada duna ayyin. Itu ikhtisos ayyuhal fata bisro junia. Ikhtisos anu dibarengan kulapat naon. Ayyun. Ngan terkadang deui cenah ikhtisos teh ditekadkeun duna ayyin. Teu nanggo lapat naon. Ayyin. Ngan pedah tilwaal. Ngan nganggo alif lam jadi ikhtisos teh sok nganggo ayun tuluy nganggo alif lam sapertoskeun ayyuhal fata bisron bisdir junia aya di ikhtisos teu nganggo lapad ayin ngan pedah nganggo alif lam contoh nahnul aroba asho man badal ari kami eta teh orang Arab anu pang bageurana jalma anu masrahkeun nahnul arab itu kan
menentukan bahwa orang Arab itu adalah ashoman badal, pangberehana saha. Jalmi itu adalah orang Arab, berarti nangtukeun ka orang Arab. Lapan ihtisos anu nahnul aroba ashoman badal itu adalah lapan ihtisos anu tenganggo naon ayun, tetapi nganggo naon alif lam al arob. Aroba menentukan kepada orang Arab yang memakai lap alif lam tetapi tidak memakai lapan ayun, itu dinamakan ikhtisos duna al tilwa al. Duna ayin tilwa al, dengan golapan ayin tetapi nganggo alif lam. Kali deh ikhtisos teh akur sepertos kenaon nida. Ngan peda ikhtisos ayat ketentuan anu tertentu daripada nida. Di antawisna ayat tilu hiji ikhtisos tara nganggo harap nida. Alayastamila mau harpu nida tara nganggo harap nida. Memang sok ayat ikhtisos sok nganggo harap nida, ngan tentuna ikhtisos mah kegalibanana tara nganggo harap naon nida. Kadua ikhtisos temenang teu kudu aya anu ngamieulaan hiji perkara naon wae kalimah sejen. Katilu ikhtisos kudu dibarengan ku alif lam. Terkadang aya deui cenah ikhtisos teh naon teu nganggo lapan ayin. Kan ayuha mah itu nganggo lapan ayinnya ayuha. Ngan ayat tilwa'al ngan dibarengan ku naon alif lam. Contoh nahnu al-arob. Al-arob itu adalah tangtu menentukan bahwa kuring teh orang Arab, berarti nantukeun ka eta jelema anu ngucapkeun nahnu kami sadayana al-arab. Itulah pat alif aya alif laman tapi teu nganggo naon alif lam, eh teu nganggo ay ayin tetapi aya alif laman. Nantukeun ka orang Arab bahwa orang Arab itu adalah pangberehana pangbageurana saha jalmi. Ya. Jadi jalmi anu berehan jeung nu bageur dibalas nage ku Allah. Ya, suatu saat Hasan Basri nganyang ka hiji muridna tuluy rotina na teh ngan saukur aya 2 jiksa. Bahkan termasuk kisah Siti Rubai'ah al-Adawiyah. Aya tamu ditu nya roti gaduh dua-duana ngan aya nu jajalu. Eta roti anu dua teh karah dibikin kanu saha kanu jajak jajalu kanu barang pentak lain disuguhkan ka saha ka tamu. Nah teu ngahormat kana tamu lain justru erek meuli erek mere leuwih ka saha ka tamu. Kadua meyakini sabab lamun dibikin roti dua itu pasti balasana leuwih di dua. Ternyata nyaan sabada dibikin eta naon roti kanu jajalu digentian ku saha ku Allah, jadi leuwih loba daripada dua. Jadi itu tina akibat naon ashoman badal. Aya di orang Arab teh anu bageuran teh orang al gifar. Itu al gifar, orang gifar itu adalah orang-orang yang paling berehan. Jadi ketika ayah jelema lewat di mana wae rombongan pasti disuguhan usaha ke orang gifar. Nyanya dia ken misalnya tuangan atau napi cai-cai nama gitunya di suguhan. Itu adalah ashoman badal. Bager, pang bagerannya jalma. Bager tapi orang Arabnya. Ayah orang Arab anu tunawan oge. Itu orang tunubak, tunubager. Aya di kan kisah Tolhah. Ya, Tolhah ketika Rasul nyarioskeun di masjid, urang kasumpingan ku tamu saha anu bade narima tamu. Aya nu ngacung sahabat teh sabab
lamun reka sumpingan ku tamu kudua wartosela ka bojona masing-masing kanggo nyadiakeun kanggo nyuguhan tamu. Aya nu macung di sahabat nyata Tolha. Ditaros ku Rasul wa Tolhanha anjeun geus wawartos ka bojo anjeun bahwa anjeun rek narima tamu dinten ayeuna, ya Rasul, kuring mah teu kedah wawartos deui ka saha ka bojo sabab kuring mah geus sepakat jeung bojo rek aya tamu di mana wae teu kedah minta izin heula sok wae asupkeun. Jadi canda ka bumi na eta tamu ku Tolha. Akhirna ketika di bumi Tolha sugan teh jelema beunghar Tolha ge. Akur jama biasa tapi hayang ngamulyakeun ka saha ka tamu. Nu aya di bumi Tolha ngan saukur lamun urang mah meureun sapiring sangu pamidi Arab mah sapiring korma. Kumaha ieu pikeun nyuguhan tamu dari tamu teh kedah di kumaha di suguhan. Sementara ieu tuangan ngan saukur aya saurangan boro-boro dibikin kabatur urang oge bakal kalah parah sabab kurang secara syariat ieu tuangan teh bakal kurang nya akhirna dikumahakeun akhirna ceuk eta Tolha geus we budak urang mah cenah sare da lamun geus sare mah meureun moal hayangkeun barang naon barang dahar. Jadi dikekepan budakna cenah naon sare supaya teu ngadahar korma anu aya ngan saukur sapi sapiring. Akhirna budakna nepigakeun kudu sare. Masya Allah dugakeun kitu sahabat. Tuluy ari akang kumaha cara jeung abdi? Ah urang mah urang tahan we cen. Nya ulah hayang barang dahar, urang tibrakeun we urang sare ayeuna mah tong loba carita suguhkeun eta tuangan anu ngan saukur sapiring khusus katamu. Kumaha cenah pas barang tuang meureun akang teu barang tuang ari tamu barang tuang tamu ge moaraoseun kadang ngajagi praosan tamu meureun tamu oge bisi iseuneun kieu we solusina mah da ayeuna teh peuting engke pas nuguhkeun naon tuangan ku anjeun pareuman lampuna lain lampu kos urang ayeuna kaweh lain tapi lampu cempor jadi bisa ditiup juga lilin deui juga cempor lah ya. Pas disuguhkeun ka saha katamu pas ku pamajikanna di kumah ditiup naon teh lampu teh supaya pak reum supaya poe ayeuna teu katingali kan mana Tolha mana tuangeun disuguhkeun tuangeun mata ieu tamu ieu tuangeun insyaallah sok sanaos poe uyos tuang we eta nya da meureun moal salah ngahuap mah gitu walaupun naon walaupun poe nya atuh sok urang sareng cek tamu teh nya mun hayu sareng tamu mah barang tuang we tuluy barang tuang asli ari Tolha mah barang tuang acting nya api-api ku tapetap da teu aya nu dituangna da puguhna oge naon tuangeun ngan saukur saurangeun sapiring jadi tamu mah tuang we laos Tolha api-api ku tap ketak oh raosnya takkan ciduh misalnya. Akhirna pas peuting tamu matos barang tuang tunduh kuleng Tolha masa peuting teu bisa sare da patuanganna naon lapar sareng bojo. Itu adalah sikap para sahabat ngaranana naon isar nya aya asho aya jud aya isar. Lamun isar mah adalah milihkeun batur. Jadi aya istilah kieu kajeun teuing batur wareg walaupun diri lapar. Wios diri lapar bahkan wios diri cilaka maut oge asal batur selamat. Itu adalah sikap para sahabat yang selalu mengkedepankan orang lain daripada urusan berdiri pribadi. Akhirna cek Rasul di mana Tolha? Kunaon ayeuna Rasul manggil Tolha? Sabab Rasul ningal dina waktu sungi bumi na Tolha dipinuhan dikurilingku malaikat rahmat. Kunaon makin dipinuhan dikurilingku malaikat rahmat? Sabab Tolha geus ngamulyakeun tamu dugikakeun ayeuna anjeuna kalaparan, bojona kalaparan, bahkan budakna kalaparan asal tamu na barang tuang. Sabab ngahurmat ka tamu mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim doifa.
sajalmi anu iman ka Allah jeung kana poe akhir muliakeun tamu. Suyakeun cek Rasul, tidinya Rasul nyarios ka Thalhah bahwa Thalhah mubasyir bil jannah. Termasuk sahabat Rasul anu dipasihan bubungah ku surga dalam arti pasti jelas asup ka mana. Ka surga upami ku Rasul tos dicarioskeun bakal asup ka surga. Di antawisna kan aya 10 sahabat anu dijamin bakal asup ka mana? Ka surga. Itu adalah kehebatan sahabat orang Arab tapi anu ba nu bageur nya. Tak dicontohan ku musannif nya. Nahnul Arab ashomat badal. Jadi kali ini ikhtisos tejauh benten sepertesken nida. Ngan pedah ikhtisos mah tenganggo. Ya atanapi kadua ikhtisos kudu kapilanku kalimah anu sejen. Katilu ikhtisos kudu dibarengan ku alif lam. Ngan terkadang cena ikhtisos tenganggo lapat ayu tapi tetap dibarengan ku alai alif lam. Sepertesken nahnu aroba asoman badal. Mudah-mudahan manfaat. Wallahu a'lam. Rabbin fa'na bima 'alamtana. Rabbi 'alimna.